Ustad pucuk dicinta ulam pun tiba ieu murang kali teh geuning geus betapang jeung jodona punten we nyuhunkeun ridho galihna enjing jam 7 panganterkeun pangantena ku ustad sakantenan pangnyerenkeun jeung pangdoakeun sakalian meh jadi saksina coba nyerenkeun ngagugusur ustad patu ustad teh panjang ngeuceung ngadoana teh barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair nuhun we bungku ih da tapi da ustad mah ikhlas we lain milik cek ustad teh ngan cek ustad teh bebas geus dikawinkeun mah budak sieuceu eta moal ngetok-ngetok pintu aing deui bebas tugas santai we ustad teh isukna teh datang deui ka ustad teh ketok-ketok assalamualaikum waalaikumsalam aya naon cek ustad murang kali nu dikawinkeun ku ustad kamari teh pae nyangakeun bangkena ka ustad bupunten pak bangkena digulanggaper ku ustad mayitna digugulung ku ustad leres teh cek mata leres pisan agama menyebutkan Kangjeng Rasul mengatakan maaf ibu qiwamud dunya bi arbaati asya ari paseutna dunya teh aya 4 bahkan dina keterangan sanes kumaha saur Kangjeng Rasul la yazalu din wa dunya kaimaini madamat arbaatu asya moal eureun-eureun ngadegna tegesna ieu din agama wa dunya jeung dunya nalika 4 perkara ngadeg keneh di alam dunia naon hiji bi ilmil ulama teu aya kajabi ku ilmuna para alimil ulama urang doakeun we para ajengan para kiai para khatib para imam nu aya di ieu wewengkon muga-muga sing barokah ilmuna sing manfaat maslahat dunia sinareung akhirat amin ya Allah ya rabbal sok ibu orang salawatan deui sadayana siap kurang salawatan siap ibu jam sabaraha ya teh aduh tos jam 10 tos setengah 10 abdi tos sajam pangintennya teh karaos teraskeun wae ya teh punten kieu lah ibu maaf ketika Kangjeng Rasul berada di 2 alam di alam yang kedua yang disebut alam malakut alam para malaikat sengaja oleh Allah ku Kangjeng Rasul dibukakeun gambaran-gambaran surga gambaran-gambaran neraka bahkan maaf Pak ketika Mi'raj Kangjeng Rasul ningal aya hiji makhluk di mana eta makhluk teh pandanganna teh aya 1000 tina hiji tangan jari jemarina teh aya 1000 jadi sabaraha hiji ih aja mah leungeunna teh aya 1000 tah tina hiji leungeun teh ramona teh 1000 jadi sabaraha hiji pira 2000 mah leungeunna teh 1000 tina 1000 leungeun teh ramona teh 1000 jadi sabaraha 1 juta lain ada bararut tak orang dia mah leungeunna teh aya 1 juta oleh Nabi kita ditanya Jibril itu makhluk apa sampai tangannya ada 1 juta kata malaikat Jibril itu ya Rasulullah makhluk Allah yang disebut malaikat malaikat apa sampai tangannya sampai 1 juta kata Rasul apa itu Jibril maka malaikat tersebut menjawab saya ya Rasulullah diamanatkan oleh Allah diperintahkan oleh Allah
untuk mencatat setiap kucuran air hujan yang diturunkan oleh Allah dari langit ke bumi. Kata malaikat Jibril, tanya Muhammad, apakah semua hujan yang diturunkan terhitung oleh dia? Kata eta malaikat, tentu saja. Setiap tetesan air hujan yang diturunkan oleh Allah ke bumi dari langit, semuanya tidak terlewati, semua terhitung. Tapi cek Kangjeng Rasul, ayat perkara diturunkeun ku Allah ti luhur ka bumi anu teu kahitung ku anjeun. Saur eta malaikat, aya Muhammad naon? Teu aya kajabi rahmat Allah yang diberikan kepada orang yang selalu membaca sholawat. Alhamdulillah. Kenapa? Karena maaf, perintah membaca sholawat dilungsurkan ku Allah, diturunkan ku Allah tepat di bulan Sya'ban. Jadi bulan Sya'ban syahri kata Nabi, bulan Rajab syahrullah kata Nabi, maka di bulan Ramadan teu aya kajabi bulan urang sadayana, di bulan Sya'ban terperbanyak membaca sholawat. Siap baca masa sholawat? So, osok maca sholawat. Sholawat naon sok dibaca? Sholawat naon? Sholawat naon teh? Oh ya, man. Ayo ce sok sholawat naon? Oh eta. Ya biasa lah. Bade sholawat nariyah mangga, bade sholawat munjiat mangga, bade sholawat Jibril mangga. Ulah kos jamaah abdi Tanjung Siang, ku abdi pandetaras ece, cente osok kaos sholawat, osok cenah ustad. Sholawat naon cente sok diaos, eta cenah sholawat saya ya. Jadi meureun si ece teh sigana sholawat nama apal, ngan ngaranna teu apal, minimal we urang mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu bapak, yakinkan dalam diri kita bahwa Nabi kita itu khatamin nabiyyin sayyidil mursalin. Tidak ada Nabi setelah Muhammad, tidak ada Rasul pasca Muhammad. Ibu bapak punten, ayeuna maloba jalami anu punten berani tampil ngaku Nabi teh loba, leres teu? Engal kene di Cianjur, aya nu ngaku Nabi ngaranna teh Edi. Aya Mang Edi di dia. Oh iya mah Edi Cianjur. Bejana teh cenah menang wangsit di Gunung Buner. Abdi tidak habis pikir, Bu, kumaha lamun Nabi urang ngaranna Edi. Abdi mah lieur sholawatana jeung kumaha sok. Allahumma sholli ala sayyidina Edi. Enakeun teh ce? Di Jawa di Purbalinggo aya ngaran Tukimin ngaku Nabi, nya kumaha shalawatanana mulami urang ngaranna Tukimin. Allahumma sholli ala Tukimin. Enakeun teh ce? Tapi maaf, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Enak Bu? Ibda gelar langsung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah, ya Habiballah, cinta sejati, cinta selamanya, satukan. Setelah diturunkan satukan. Maksud saya satukan di awal ke akhir. Iya mah. Panci abdi teh ya Rasulullah, ya Habiballah, cinta sejati, cinta selamanya, satukan ya Rasul. Ya makalah satukan. Hijikeun malah satukan. So, jam didangdutkeun ceng. Ya Rasulullah, ya Habib,
Jadi kesimpulannya urang dina peringatan Isra Miraj ieu kudu sasan-sasan kudunya ka ajeng kudunya ka us sabab ibu maaf kata Rasul sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha kata Rasul bakal datang nanti di akhir zaman orang yang senantiasa jauh dari ulama bahkan maaf suka keji suka kejam terhadap ulama maka punten ibu bapak lamun urang jauh di ajengan fayabtaliyahumullahu bisalasati baliyatin Allah bakal masihan tilu balai kaeta umat nu jauh ti ulama teh naudzubillahi min sok oleh-oleh ti abdi sabaraha hiji cenah tilu lima di semua sabaraha hiji til awas ayat tilu naon nggak sebab bener biarlah tilu siki we atuh celah sok sabaraha hiji tilu siki tong orang make siki pak ayat tilu naon siki naon siki salah alhamdulillah biasa mangalah pada siki salak mangga pada siki nangka mangga pada siki rambutan ge mangga nu ulah mah siki ka aduh mana kanyut wae cenah sok mama sok besok we aing teh kaop ningali nu kasep sih sama dari aing dari dulu geura ampun teraskeun ya teh sak ibu punten 1 hiji lain dua teh kan hiji ge encat aing pabeuli teh babanyit aja lah hiji mah
anu bakal diturunkeun balai ku Allah umat anu jauh ti ulama yarfa'ullahu barakata min kasbihim Allah bakal ngangkat kaberkahan dina kasabna. Naudzubillahi min matak muga-muga we sing barokah sadayana. Ai barokah teh naon? Ai barokah teh kaidahna teh ziyadatul khair au ziyadatun fil khair. Namahan kahadean. Mun cek orang Sunda mah barokah teh saeutik mahi loba walatra tutang nyesa wae. Teu mah nyesa wae gerage opak nyesa lepet dipikeun ka jari sangu nyesa haseum dipikeun ka jari daging nyesa haseum dipikeun ka jari jadi sok pikeun dahareun ka jarian teh disebut juri jarian. Jadi ai barokah teh saeutik mahi loba walatra pan ziyadatul khair namahan kahadean ce leres teh ai jamaah abdi mah lain barokah teh cenah ustad ai barokah teh elep jurusan Tanjung Siang Subahang tah eta mah jangan elep Pasir Laja di abdi mah ibu punten jangankan kita bu anu sok maksiat ge geuning pada buktina punten apal kana barokah teh. Abdi kantos ngaos di Cianjur pas palebah Cipanas abdi teh istirahat sakedeung anu aya di tukang teh loba warung anu remang-remang teh eta mah kana kaca mobil teh ketok-ketok assalamualaikum waalaikumsalam manawi cenah pangaresa bade cenah bade naon ya teh maksudna nyamun cenah ieu mah panglaris we manawi bade pancen teh aing teh disarung di kopeah di gamis piraku nawaran nu kitu ka aing muhunna wiosna barokahna teh ajengan ye sing horeng nu kitu ge geuning apal barokah. Ibu munten sagala rupa dikaluarkeun ku ibu jeung bapak kangge keluarga besar DKI Masjid Al-Muttaqin punten sagala rupa dikaluarkeun ku ibu jeung bapak yakin pasti dibales ku Allah dengan balasan nu berlipat ganda. Teu kudu diaminan pasti kahadean kieu mah doakeun abdi sing asup surga tah eta mah kudu diaminan da can pasti ari kahadean kieu mah geus pasti naon sababna ibu maaf ingat Pak rumusan Allah man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha satu kebaikan dibalas ku Allah 10 jadi lamun urang boga 10 dikaluarkeun hiji jadi 18 kahartos so 10 dicokot hiji 18 ain barahut tek orang dia mah sok 10 dicokot 28 ih pada rumusna tadi manja abil hasanate palahu asyru amsalihha hiji kahadian dibalas 10 ya urang teh pan boga 10 dengan tiboga mah gablek atulah ya ampun kurang teh boga 10 ye dikaluarkeun 2 tah anu 2 jadi sabaraha nu 2 teh jadi 20 anu 10 jadi 20 jeung 8 28 10 dicokot 3 tah 10 dicokot 4 10 dicokot 5 gelo segala 10 cokot 10 100 jadi rumusan agama mah punten tidak ada yang bakal punten miskin dengan sedekah justru dengan sedekah the more you give the more you get ngartos bahasa Inggris teu ngarti pisan
Abdi mah alhamdulillah pangarsa tong boroning bahasana koncina ge mamana mobil. Semakin banyak kita mengeluarkan, semakin banyak pendapatan yang akan teralai. Muga-muga barokah sadayana. Terakhir urang sholawatan sasarengan kin sakanan gelar sorban kangge pembangunan gedung NWC panginten gedung center kangge NU Kecamatan Pamanukan. Muga-muga barokah sadayana. Sing yakin urang moga-moga sing diakui sebagai santrinya Mbah Hasyim Asy'ari. Moga-moga didoakeun urang turunan urang mautna husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Mangga ibu dua kamuliaan atanapi punten balai dipasihkeun bakal dipasihan pamimpin-pamimpin anu zalim. Naudzubillahi min. Muga-muga we ti RT dugikeun ka presiden, muga-muga sing saroleh sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Mangga urang gelar sorban panitia mangga urang sakantenan salawatan nya. Mangga terakhir diberi bados sabada salawatan abdi telah lungsur pidoa ti sadayana muga-muga perjalanan ka Purwadadi abdi sing salamet sadayana nya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Semuanya sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Berdoa berjamaah mungkin rizki barakah. Berdoa berjamaah mungkin hidup barakah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Segitu nu kami hatur wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.